Ih, gari oge jeung saya itu gak? Ih, heuh jeung saha nya? Wow. Oge, ka mana? Ka mana, A? Naon? Arek eta kadinya sakedeung dagoan di imahnya. Kadinya ka mana ieu teh? Hayang ngilu ah urang mah. Oh, yang milu ah. Eh, si Dudut ka mana? Ih, arek naon mimilu sakedeung da kadinya ngaimunisasi ieu tah. Ieu si Dudut. Dan bintang malam berkedip mesra melihat ku rindu wajah cantikmu dan bulan terang menatap riang melihat ku rindu wajah cantikmu. Anjir eta si Dudut, arek imunisasi oge mah ka jekrem kitu deh ka. Kos orok di imunisasinya, geus jemrog kitu. Geus atuh mimilu di imah we tungguan bisi hujan, tong ka mana-mana nya. Dudut. Eta si Dudut sinarieun kuat gaya kitu ga, buang geus kabongkar status CEO na bapana. Heueuh, kumaha tuh urang? Urang tersisihkan ja. Heueuh nya power aing mah tersisihkan euy. Yuk. Engke di ditu maneh ulah gegerjedan nya, awas mun gegerjedan sia. Benar dua tarki imunisasi. Imunisasi. Heuh, arek diimunisasi maneh teh. Nu di ditu disuntik. Imunisasi, imunisasi. Jadi di dieu urang nungguan travel heula. Kok Bapan imunisasi mah di posyandu lin, kunaon mun travel. Kan jauh posyanduna di dieu mah, kudu ka palabuhan. Dasar budak teh polongo, nyaho aing dijual ka Kamboja. Percaya we kudu ka posyandu cenah. Daripada ku aing teu kaala giok kami jual ka Kamboja, jadi duit meureunnan. Tunggu lah nya sakedeung nya, datang da travelna. Dudut mah asa teu geunah perasaan kieu. Badut mah arek kitu heula nya nyokot heula kantong. Ka mana sih teh ka mana-mana? Ih, Mah bisi mabok. Mang, Mang. Tinggal di si jangkar kehed geus mantog deui. Pan deukeut gas ya teh imunisasi mah dinyalinu. Kira aku ijah karek dieu stay ini oge. Eh, heueuh bener nya sakedeung. Kunaon maneh kehed geus balik? Dedengan teh Dudut teh arek ka pamojakeun. Lain Kamboja udah saya tes sirit Kamboja nyarek naon masih Kambojakeun. Arek dijual mang Dudut teh ku waugi. Dijual ka Kamboja mah kudu jelema anu jejag bisa teh pamikiranna. Lain anu geger jalan cara maneh. Itu oge. Kunaon barudak maneh teh? Lain jahitan seusehan sia mah eh. Eta, ari anu tadi saga. Iya, saya. Gua jin korin saja. Untung si Dudut balik deui nya. Ah, Mang. Cerita nama si Dudut teh pingsan meureun dari barudaknya.